Pemerintah Kota Bandung nyindekeun pihakna bakal ngalarapkeun pembatasan sosial berskala mikro atau PSBM anu katelah mini lockdown di kawilayahan anu ngarandapan kasus positif aktif COVID-19. Tapi upama pamarentahan kawilayahan miharep pengajuan ka pihak pemerintah kota bakal diijinan ngalarapkeun PSBM. Satu tas ngalakonan rapat terbatas anu dikokolakeun di Pendopo Kota Bandung, Wali Kota Bandung babarengan jeung Forkopimda nyindekeun bakal ngalarapkeun PSBM dina hambalan RT jeung RW bakal dilakonan kalawan proporsional luyu kana kasayagan masyarakat di sabudeureunana sarta sumebar kasus anu karandapan di eta leuweuk. Pihakna bakal ngadago tan aya wates anu dicindekeun tapi ka pamarentah kawilayahan medalkeun laporan kabutuh bakal ngalarapkeun PSBM atau henteu. Pihakna bakal ngadago konfirmasi ti pihak kawilayahan sewang-sewangan. Wali Kota Bandung Oded M. Daniel netelakeun salila ieu gugus tugas geus nyorang panitenan kalawan langsung ka kelurahan anu boga kasus positif aktif COVID-19. Kawasan anu karandapan di Kelurahan Sukaraja anu dipapaesan ku kasus positif di 2 RW kalawan jumlah 10 RW. Kami akan melakukan pembatasan sosial berskala mikro atau PSBM baik di tingkat RT maupun RW secara proporsional dengan melihat dan mempertimbangkan jumlah kasus konfirmasi positif di wilayah tersebut. Kami tidak akan mengeluarkan perwal baru. Perwal 37, 46 dan 52 tahun 2020 masih berlaku. Adapun jika PSBM diberlakukan akan diatur dalam keputusan Wali Kota. Buka tutup jalan akan ya, tentang PSBM ini ya, tingkat RT dan RW. Tadi saya sampaikan sini kan ketika nanti mempertimbangkan jumlah konfirmasi di masing-masing wilayah. Artinya kami khususnya Kota Bandung akan menunggu konfirmasi dari masing-masing wilayah. Sanajan putusan PSBM bakal dipasrahkeun ka kewilayahan, tapi pamarentah kota bakal ngageuing pamarentah kawilayahan upama taya anu ngajukeun. Pamarentah kota bakal nalingakeun kawilayahan kalawan jumlah kasus positif aktif COVID-19 anu pangreana. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.